Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng patepang dangu deui sareng simkuring dina acara ngadongeng Sunda Mamanawian layak didangukeun ku pamirsa sadayana. Simkuring bade neraskeun anu hanca kamari katuna dina jejer carios barudak liwar gitu nya. Mangga mitra baraya saudara salam lunya urang kawitan wae supados teu nyangkolong teuing kana waktos. Urang pedar wae ieu carios anu bagian ka-10 barudak judul barudak liwar bagian ke-10. Mangga manco. Kocapkeun kamari teh tos OB operasi bilik ngarintip cing kareureup panonna sabeula ewang nu katuhu dicararekel. Geus narapi kagot ka tempat anggringna barudak teh eta. Teu kungsila datang si Miing. Si Marana jeung leungeun deh ngarkelan panon sabeula hewang. Oh, karagaba da barudak biasa obe teu nyaho dikerjain euy ku si batak bilikna dicengekan atuh kajarebak kabeh. Mitra bendung urang mah da hayang cenah barudak heula ti heula jadi we budak nu opatan hayu nu bareunang urang mah teu kaburu da budak cing gararubuk ke barudak cing gararubuk bareurih panonna. Atuh euy ulah mineng teuing kadinya mah meuni ku sasaha diintipna ge atuh eta mah nya pasti we kapanggih atuh euy. Pog si Miing. Oh, dato Mang Miing, dato sidik. Mang Juju tah nu pinang pisan majigana teh geus apal. Wah, sugandeng ngomong wae. Mitra kocapkeun peuting terus maju ka peuting gitu nya. Da barudak eta mah ngadurukan ban gitu nya di got teh. Ngadurukan ban urut itu ban luar. Sari ieu we. Dah ngale sampeu mending ge euy. Bubui sampeu ngeunah hoyah kieu lah. Suruhan atuh etana ulah karet kabeh da bau. Atuh oba gitu nya waktu harita maregang awi malahan ma awi nu gararing galoler. Teh mangkundring loba regang awi jeung awi nu ieu teh. Wah suluh kadang ge nyarokot saha we dicarokot suluh. Breg atuh si ban teh hitung-hitung panghurung papan heujang ngahurung ku tumpangkeun suluh-suluh datung beuki ngabebela. Da jauh ka ditu jauh ka dieu. Jadi henteu palalaur anginna seuneu kabawa ku angin. Coy operasi atuh lah jangan beuleumeunana. Coy. Di mana coy ngalas sampo? Judi. Aya euy deket urang. Daek nganteurna. Ieu atuh jeung urang ge hayu. Si Ata. Jeung urang ge bae hayu tiluan atuh. Judi.
Oh, atuh lah. Ari kitu mah. Coy. Cuk si Udi. Mang Tatang. Ngoho. Wah, bener we garde dinya mah. Ayo atuh coy. Yah. Ring atuh nu tiluan. Didinya nu tiluan Bali. Miing. Mang Juju. Tekung Sirila. Datang di katamahan Siti Claude datang kalinya. Ka beki namahan beki rame beki peting teh didinya teh barudak teh jual da pangulinan rek berang lolobana mah peuting didinya mah arulin didinya kocapkeun nu tiluan rek barang siar cenah ngalah sambeu kos ka kebon sorangan we jog anjog anu dituju ka kebon sambu Mang Tatang Coy, aneh anu ngala duaan atuh da mau kabawa ke urang atuh ke sorangan mah. ayo atuh jeung urang kejen di maneh da di daguan di luar pagar. Tah mun kitu mah kaharti da atuh mau kaangkat ku cara ku sorangan mah gerde beutina sia. Mitra gajleng ngaduaan ke kebon sambe nu Mang Tatang rek ngarabut anu sisi Ulah nu eta ciri nu eta mah atuh sok sia pok si Ocoy nyarita nu mana atuh ayo ke tengah heula saeutik 2-3 garis mah. Mitra atuh rada nengah ngalana teh rabut kuduaan ada muruh pui taneuh nage ngan beutina teh kat alus aya rabut berdul rabut potongkeun sambeuna teh geus ngarabut 3 tangkal wah loba digemol ku sarung si Ata malahan kalem jiga nu ngala di kebon sorangan ka ieu da atuh jam 11 peuting mah sarimpa sarare mareujeuna sarare ari ieu ngadon neangan hakaneun bari jeung anu batur Tekung Silila tangkalna teh ditancep-tancepkeun deui malah 3 tangkal teh wah loba itu ya kan mun di karungan mah setengah karung mun digemol hampir rek soek sarung si Ata ge Geus loba hiloba. Geus loba coy. Loba. Siapa tuh ring loba mah? ayo atuh ayo wah kajleung balik ka ditu tra sampo di bulan tungtungna di talian sarung teh tungtungna nu hiji talikeun sarung teh nu hiji teu sampo wah digemol ku si Ata teh dan mitra harieu jam teu kakocapkeun di jalana tapi ka nu dituju nyaeta kadurukan kitu nya kan durukan kanu riungan Dir jadi loba jelema euy. pok si Ocoy datang teh baelah ameh beak sampuna di dahar ku sararea Atuh bae heuh. tapi mun nanyakeun we bebeja ti aki maneh we di wetan ti betek bakaler kebon aki maneh sip lah mitra nepi weh kanu keur ngadarurukan wah rupai ngejeuna alus
Wah bener bisaan barang siar nama cek Mang Juju pangkolotna tapi hiji jeung barudak sahanapeun luka kumaha geus resepna kitu atuh brek teh bubuh setengah dipurageun sampun Ieu we euy aing ieu we nu ulang ieu kotol sarung euy. bae atuh teu kumaha sakelabkeun terus beng-bringkeun da gege garing rerab kana durukan subali Heueuh atuh sok pararesihan we sambut teh mitra taneuhna dikararikan blus kana durukan kana ruhay bari jeung ditimpahan ku suruh teuy da aya jelema teh beuki loba kaditi aya 12 10 urang atuh ari nu deukeut mah bisa balik model si Bob nyokot Cikopi anu gula beureum nu darareukeut ka tempat pangulinan eta da si Ocoy mah ka blok mana teh asup henteu pipilih jeung ongkohan pada ngaku da kaditu dulur ka dieu dulur ka ieu di kampung eta mah baheula ti Tungtung Kaler nepi ka Tungtung Kidul ti Tungtung Kulon nepi ka Tungtung Wetan teh sabenerna baheula mah pakait-kait lolobana dulur jadi persatuanna teh bener-bener mun ayeuna mah da tinggal kenangan lolobana mah teu warawuh atuh bubuy sampo teh dibulak-dibalik kitu meh tutung sabelah Coy mah cicing antep cenah nu mareuleumna mah nu Nyai Raho aing penting ngadahar we teh yang udud anya tak aya boga yo aya Sudari Reza Batang Coy teh bere ku si Tiklot si Joy ge aya waktu harita da deukeut ka tempat pangulinan eta teh atuh tekung silila mitra asak bubuy sampo teh nang ti mana ieu sampo alus kieu kuat muluh puik kieu ceuk Mang Juju eta menang ten Bauhi agena si Udi paingan atuh sampo siki mah kuat alus kieu teh muluh puik mitra hiji ewang kitu nya mararuka geus rada semut tiis rada haneut kitu nya teu we diaropi cing caramuya Bob ngoceh herang Bob maneh deukeut ngocingin heunginum hogok urang nyokot atuh si Joy ge nyokot da deukeut kela urang rek nyokot urang ge nyokot heueuh dagoan ceuk si Joy nyokot cai malahan tekung sila daratang deui urang ieu aya rokok geram beureum setengah bungkus hiji ewang ieu atuh bari ngaropi teh Cikopi ngaranna sabaraha gelas ku sararea sargot ewang udud ge sakali ewang tengmen itu waktu harita mengusum tengmen alus ieu sampo bener aduh ulen kieu si balake cerakan we kitu nya sampo anu dua mah nu tilu anu ngalalana si Ocoy
Sudi jeung saha mah sareuri we. Ngan teu ari ngomong mah. Ngan bari jeung rada aya panasan keneh we panon. Kulit panon lain panon. Kulit panon karasa keneh urut ku cengek. Cengek direnaos dibalurkeun. Gitar jam 12 peuting. Ada begadang atuh baheula mah gigitaran aya. Jadi gogorowokan teu tepati ieu da geus bariasa gitu nu deukeut kecuali lamun aya nu gering sok rada dibuburak. Ari ieu mah tara aman we bogi gitaran boh naon. Kocapkeun datang si Joy. Lain datang maksudnya si Joy ngaharewos. Coy. Naon? Ulang obe wah jeung urang. Di saha hayu we kekes baturada ieu. Api-api katen urang meliwet. Atuh ajakan si Udi si Ata. Hayu tapi tong geruwuh. Mitra si Joy, si Ocoy, si Udi, si Ata. Paharewos tungtungan nepi jeung anu opatan. Bebelah mana obena ayeuna. Teuing si Oco si Joy nu apal. Di mana Joy? Obe saha? Eta si Nen. Si Nen eta deket MCK. Oh benar eta mah bilik gimana benar. Bener euy eta mah bener euy. Si Ata si Udi. Bener cik hayang nyaho aing mah naon da. Aing tadi teu kungsi ieu ngadon panas untung cager hayu Cek si Ocoy. Hayu atuh hayu coy hayu. Hei urang kela ka imah heula. Ieu si Ocoy hayang gacai. Yuk atuh dianteur. Sia mau berangan menikuk kudu dianteur. Tak, ayo atuh tak. Bering atuh mitra jadi opatan. Kemana maneh? Kela Areka dieu kacai aduh teu kuat. oh jiga tuh. Sieun aing sorangan di hanapeun kebon awi apa celingan ge di ah. Cek si Ocoy padahal nguliwed biji di belah kulon ngaler asup deui kagang ka belah wetan. Keteyepan dirinya keteyep si Joy anu mineng kadinya mah nu geus apa. Jadi manehna dihareup. Cicing urang dihareup maraneh tukang kali ewang we. Siap lah sok ayo. Si Ocoy teh bering atuh. Sekitar pukul 12 leuwih malahan. Pas geus nepi kanu arek diobe. Arek ditao arek diintip gitu. Pas si Joy di heula ngintip. Manehna geus boga liang. Pas ngintip Kela acan. Candal keur ieu keur ngobrol keneh ke heula. Kalau RP mitra kawasna gitu ting
kadarengeun kudu di jero. Padahal awewena mah geus ngajaka. Kang atuh hayu buru peting-peting teuing Akang abi geus teu kuat hoyong atuh Kang. Heula nyi heula. Rada beda yeuh. Kos anu rek ngarintip. Menyoyaki gaya nu ngarintip. Abi geus teu kuat atuh hayang atuh. Segetek. Oh, pamajikanana teh kajang naon teh. Buru atuh Kang. Majikanna mah mitra geus ieu kitu. Geus nyengsreng. Kena euy kena tuh. Awewena mah geus sayangeun. Cek si Coy teh ka barudak. Mana tuh urang cik ningali Coy, eta Coy. Hop atuh rek ningali mah. Mah kecak mah dicengekan kitu ieu. Oh atuh ieu mah tempat kurang strategi. Naong atuh si Coy teh. Ari bege can naon ningalikeunna di baraju we malahan jeung diuk dina daripan bareng si hareup nu arek eta. Cik ulang atuh we ulang. Adaunan sia teh ngomongna atuh blegug. Oh. Si Joy. Intip we si Ata. Can naon geuningan. Cik urang ningali. Oh ya, can naon mitra. Fungsi heula geus rek 12:30. Terus teu kungsi lila rek jam 1 barudak dicarangkeun cari ngogo di pipir. Ari si Ocoy jelema lenger. Joy anjing naon teu wae. Cangkeuh ieu geus lila di dieu. Udah biasa nama euy tara lila jodor. Jigana kadarengeun omongan maneh. Ya. Mitra atuh si teu antaparah. Si Ocoy mah boga adat pangadatanana beda ti batur. Lamun boh naon teh gedebas-gedebus kitu nya. Lila wae eta tungtungna mah anu arek kitu da geus apaleun jigana mah aya nu ngintip. Di kitu we diulinkeun sangkan. Atuh eta mah mitra ku si Ocoy habak we bilik ditonyok gebros teh atuh leungeun si Ocoy. Ngegeblos ka jero bilik atuh ditewak ku nu di jero. Bedol atuh. Tulungan oi. Wah barudak mah nu tilu mah lalumpat da gegabah sia mah atuh jadi pabedol-bedol jeung anu di jero. Leungeun si Ocoy teh ditahan dibedol pabedol-bedol. Teh eleh geleng tuluy we. Pas kitu teh geus pabedol-bedol kitu teh tuluy geus rek biji leungeun si Ocoy. Aleuh mitra waktosna kabujang sae. Keun ieu urang tuna heula carios barudak liwar bagian 10. Anjing urang teraskeun deui. Hapunten bilih anu kasebat nami kasebut tempat aya maukur dongeng rekayasa. Mudah-mudahan katampi janten bahan hiburan gitu nya. Ka pamiarsa, ka dulur-dulur, kabaraya salam dunya. Mugia cing janten hiburan. Tong hilap di like, di komen, di subscribe di channel Sunda Bandung Kidul sareng Sim Kuring. Kang Gugun
kasadayana mitra nyuhunkeun di toelan. Kamitra sadayana kadulur salam dunya cing sarehat mugia cing arageun milikna lebihkeun tina balai dimudahkeun dinu hal sagala rupi persoalanana sareng teu boleh ditangtayungan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Sakitu nu kahatur di sim kuring hapunten selepatna sareng kakiranganana. Sakitu nu kasuhun hapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.